Anjing namun dirasa siri disku blok. Kita yang nyuruh mobil. Aduh, kamu ketemu gitu ya. Wah. Sok, Dir. Aduh, gua di lift tuh, Bang. Berat, on. Bikrik, zaman anu dirasa. Kita markiran kakak ini dorong. Aduh, hari mana? Bikrik. Hei. Bikrik. Astagfirullahaladzim, hari mana, Bikrik. Aduh. Gawat, ini satu bantuan usut teh. Parkiran. Hah? Parkiran lain kelas di dodorong. Astagfirullahaladzim, mari ente. Geus kan dorong. Aing teu kuat usulangan mah. Ya aing mah ditahan lagian parkiran yang ngadorong mobil. Geus lah mau balik aduh. Aing mau dirah di sini disuruh. Oh, ya yang mau, Bang. Eh. Ya kenaon di dia, Mang? Ya burik. Kurang teh teh nanteukeun ieu tamang wawan, mun hoream rusak sih di. Nggak ngejauh iya tuh mengawan? Teuing, kita hantarkan iya kan itu tuh. Bete, ngantarkan iya ke mengawan? Nah, itu saat diburuan dari Aing mah. Itu bagus, paling basah kalau ada diburuhan Aing mah. Oh, buru nang lah, buru lah. Aing mah. Sing nepi tapi. Terus goseng we. Wah, turun 2000 nanita. Ah, itu. Sing nepi, ingat ya. Oh, itu tuh mengawan. Oh, lagi terada boleh kio. Lah, ayak minta deh. Buru nang ke mengawan. Duh, si Sardi sri lila teuing ngogar puteh na kumaha kamana heuh si koploknya. Geus kesel aing murid mantena tuh. Keket teh. Na ka mana sih Titisna? Nyaho tadi yo, diburat ge yo. Yo tah, meta buruna ka Mang Iyo ka Mang Ewon cenah teh Didis. Buruh naon maneh? Aing si Didisna ka mana da aing anita si Didis? Nah, ieu teh apalna naon aing ah? Didis tahu ku. Hah, si Suridis nya oh si burik mah. Diketik duit, diketik duit. Ah, keket teh. Yo, tah. Enggak tahu nya nuhun mah. Nuhun nuhun teh hente ke mana sih Mardi? Di jalan kita. Ha, balik mati mana weh jadi dobel tuh urang mah. Di mana 12.000 di mana di sebut. Di mana di tadi 4.000, di mana 5.000. Jadi 12.000, Pak. Burik teh ah, budak. Budak cerdik. Ari ente ngaron ini tas si Burik, ari ente tas naon ieu? Nah, si Burik keburu di buruhan, aing teu duit. Kan aing teh lalu ngse Mang Wawan, bieu teh aing teh murukeun ka si Burik, ku aing si buruhan. Si Burik, cek aing si Burik mah kitu takana duit mati si dibere teh aing tibere. Goblok, mana si Burik nanya? Sini kitu teh. Manon. Eh, Dis. Kenaan, Mang? Wah, ingat kieu aya, kita di kieu. Sedang merenungi nasib aing. Nasib kumaha, Mang Nur? Lah, para rusing aing eueuh duit, beugan setor teh keur duit aing keur galau ya aing. Ari ieu nangka saha mah? Alus euy. Nah, Kak. Heeh. Nu aing atuh tuh geus asak ge, Pak. Bener, anjing sok kadibul ah. Ha, ieu mah mah dibul mah dibul naon di mana ka aing? Seuy, coba ningan. Geus asak eta mah. Geus asak eta mah, kana aing eta mah. Mang, ieu nangka aing dijual, mah. Urang butuh euy, resep nangka nu kieu teh mah. Bi duit teh lumayan. Oh, mana butuh, Dis? Heeh, butuh urang. Dari resep urang resep nangka nu kieu, puan. Duh, ya tekan abis lah sih. Gitu aja, nang kana. Sok wae dibeli mah, Pak. Kudu sabarahan. Lah, aing mah Dis, ka babaturan mah mahal mah, Dis. Sebagai kateman aing mah gue lah. 100 wae, Dis. Tah, geus we gocap, Mang. Gocap aing duitan ayeuna. Itu tambahan 50 teuing da ieu mah. Halus aja nang kana oge. Lah, geus sok 50 jadikeun ka ieu mah. 75 tuh, Dis. Hah? 70 atau 70? Lah, aing ulah bunga mah dijual 70 mah. Gocap aing mah gue top. Eh, guys, gua capek ya. Iya, nah, kan ya 70 ya. Hah, 70 ya, sok. Ji, nu beneran sabaraha? Tuh, mana hok duitna sabaraha eta? Tah, guys, 40 ya tuh. Ulah 40 atuh da aing lemah 40 mah. Lah, geus sama sana mah guys. Guys, 60. Heeh, guys, bae lah aing sebab kapren eta aingnya di kuasa kitu teh. Jadi sama murah teh. Iya, waras di ala ayeuna langsung. Waras atuh tinggal di peuyeum sapeuting ge asa. Heeh, guys, aing teh di ala ayeuna. Heeh, atuh nuhun nya. Bisa kudu di ala mah ala we. Mau naik ka mana? Aing perlu aing ngin film aing. Lah, serius. Oh, gue nya. Oh, gue ku aya di ala ayeuna. Turun. Kir, saya ngalana euy. Jangkung ge mah kudu make rojok, aduh. Keur naon dis eta? Ih, urang ek ngalana ka ieu, Mang.
Malah nangka kumaha deh teman nangka urang eh ente kumaha iya nangka urang eta mah nangka urang kumaha pan bieu menang meuli urang timang nur 50.000 Mang Nur nahaon ieu mah kuan aing nangka aing ieu mah kumaha ieu terus kumaha ieu urang urang geus ngaduiteun ka Mang Nur tadi nu aing kumaha alik alik montong-montong di alat cacaran asak dua poean deui alik alik kumaha aing ih nu aing kumaha ieu kuan aing tuh can asak nangka batur. Hei. Berhasil. Berhasil naon? Aku mah itu nangka di dua. Bener teh? Hah? Bener teh? Bener sok atuh. Cuma teh 60 aing teh. Tip-tipnya. Nu aing 40. Ya 20 aing 40. Bener teh nangka saha? Geus ya? Heeh, jadi 40 ka dieu tah. Nuhun. Teh nangka teh nu sia dieu. Pan aing doyok aing. Guys. Ya, ongkos sepentan di jero. Siap, Pirak. Jangan lupa hampir ya, dah lapisan ya. Mana mobil hampir? Hah? Hampir. Ini sampai ke rokok di mana, Pak Deddy? Kan tadi kena dua ancan mayar, dah. Ongko Pak Deddy mah. Kita hop ke hela karena mau duit penumpang lah. Ya maka kagel yang wae jadi winginan lompat Pak Deddy. Nah, aku mah tuh. Lekak lekuk. Tega tuh mana teh? Diajar ngerekan teh. Aku mah menang duit atuh. Aku muatan teh tampak. Lain iya muatan. Nah, hese pisan mau duit nah Pak Deddy. Pada dina tuh udah kakak geleyeng wae mau mobil lah. Aduh, aing pan jadi lompat wae aing besok ditinggal sok sini ditinggalkeun ku mobil. Dek, aing mana isinya rek ke mana? Hah? Isi pemimpin ke mana? Iya, di mana mau ieu berarti sono mah. Bus terus ka Bogor mana? Ka Ibu Cimeru mah. Mau ke Bogor mana? Isuk rek ke mana? Hah? Isuk rek ke mana ente? Ya masalah kamu di wae urang mah. Berkawis perjandaan mah urang mah deres mah. Ere ka mana? Janda ku mana? Ih. Oh, nanya ke dina mah yo. Aing ngarang mah ku bae di obatan. Aing sini ku bari teu ku sia mah, ku sia mah. Aing. Macil, aing mah ngacil naon dieu? Buat pilih gitu, mendingan di helm pakai kacamata terus putih. Oke, ya, tapi membayarkan naik motor, paman. Eh, berhenti! Cing sopan sete, kita iman. Putra pakai helm sete, pakai motor, tentu di jalan. Mantap ya, yang jenis ngomong, Mak, kabutnya lagi membayarkan naik motor. Naik ah, Mak, Cio, saya kan membayarkan naik motor, Rikwi. Astagfirullahaladzim, Mak, Cio, sekian. Nah, sih. Ya, Pak Cil teh lagi membayangkan naik motor, meow. Ya, Mak Cil teh kan membayangkan naik motor, tetapi dengan motor. Oh, aku bayangkan dia rumah sakit mah, emang saya mau berikir. Ah, nyolah, dia mau tidur ke rumah. Ya, berarti, sing balik yang ngomong teh. Sing kalengnya. Hei, paman, jangan main lapar kecil. Aku sudah buang. Wah,